A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ansurna Kul bejakeun ku anjeun Muhammad la ajidu teu manggihan kaula bima dina perkara uhiya anu geus diturunkeun wahyu ilayya ka kaula syai'an kana hiji perkara muharraman anu diharamkeun ala ta'imin kana hiji kadaharan yatamu anu geus mere kadaharan Gusti Allah kana ieu kadaharan illa ayakuna kajaba yen bukti ieu kadaharan biliai kalayan menang make iya ayakuna watahi jeung menang make ta antakuna dibaca antakuna maitatan eta bangke binasbi kudinasabkeun kudijabarkeun ieu maitatan wa fi qiraatin jeung dina sabarehna bacaan birob'i dibaca ropa maitatun ma'a tahtaniyati sartana dua ta audamam masbuhan atanapi getih anu ngocor sailan tegesna getih anu ngucur biholapi ghairihi kusalian ti getih anu ngucur kal kabidi sapertikeun ati wati hali jeung bayah aulah mahizirin atanapi ke daging bagong
fa innahu mangka saestuna eta perkara rijsun saestuna ari getih ari daging bagong rijsun eta haram najis gitu rijsun eta najis haramun tegesna haram au atanapi illa kajaba ayakuna yen bukti eta perkara fiskon eta hiji kapasekan uhilla anu dipencit li ghairillahi pikeun salianti nyebat jenengan Allah dubiha tegesna dipencit ala ismi ghairihi kana jenengan salianti Gusti Allah bihi kana ieu perkara atanapi bihi kana ieu pepencitan paman mangka ari saha jalma udturo anu narima madarat ila sayin kana iji perkara mimma tina perkara mimma nyatana tina perkara dzukira anu geus dicaritakeun fa akalahu tuluy ngadahar ieu jalma kana eta perkara gairo bagin barina anu teu lacut wala adin jeung barina teu ngaliwat batas fa inna rabbaka maka saestuna ari pangeran anjeun Ghafurun eta anu ngahampura lahu ka ieu jalma makana perkara ukila anu geus didahar atanapi makana perkara akala anu geus ngadahar ieu jalma rahimun tur anu welas asih bihi ka ieu jalma wa yahluku jeung ngadamel Gusti Allah wa yulhaq nate wa yuhlaku wa yulaqo jeung dipilukeun bima
kana perkara dakaro anu geus nyaritakeun bi sunnati ku sunnah naon kulu dinabin setiap anu ngabogaan taring minasibai tina sato galak wa mihlabin jeung anu ngabogaan pamatuk minat tairi tina manuk bejakeun ku anjeun Muhammad henteu manggihan kaula kana perkara anu geus diturunkeun wahyu ka kaula kana anu diharamkeun kana ngaharamkeun kana hiji kadaharan anu geus mere kadaharan Gusti Allah ku eta kadaharan kecuali yen bukti ieu kadaharan eta anu geus jadi bangke atawa getih anu ngucur atawa daging bagong
maka saestuna ari daging bagong eta anu najis. Atanapi kapasekan anu geus dipencit kalayan teu nganggo jenengan Gusti Allah kana ieu pepencitan. Maka ari saha jalma anu madarat ka ieu jalma bari jeung anu teu lacut jeung teu ngaliwat batas maka saestuna ari pangeran anjeun eta adat anu maha ngahampura tur anu welas asih. Sok baca. Dina ayat Gusti Allah rek ngajelaskeun parentah dat anjeunna kanu janten abdina buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marentahkeun Gusti Allah dina ayat kanu janten utusanana buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya ngabejakeun ka golongan jalma-jalma anu musyrikin bahwa teu manggihan Kangjeng Nabi Muhammad dina wahyu anu geus diturunkeun ka anjeunna teu manggihan dina ayat Quran kana hiji kadaharan anu diharamkeun tina pirang-pirang kadaharan anu geus diharamkeun ku maranehanana kana eta kadaharan
naon anu geus diomongkeun ku jalma-jalma anu barodo urang Arab kaula teu manggihan kana hiji kadaharan oge anu diharamkeun dina Quran sapertikeun anu diharamkeun ku maraneh kabeh. Kecuali anu diharamkeun teh dina Quran teh nu kahiji bangke. Eta bangke mah haram didaharna sato ingon-ingon anu kasampak geus paeh teu kaburu kapencit. Ari kaburu kapencit mah teu jadi bangke. Aya umpamana sapi nyelap beheungna geus rek paeh teu kaburu dipencit naon bae eta mah nu aya nu kacepeng kurang buntutna wae dipencit dipotong jadi tah kaasupkeun kana madarat mah. Lan lamun ingon-ingon nyampak geus jengker eta mah geus jadi bangke haram didaharna sanajan dipencit. Anu kadua nu diharamkeun dina Quran teh dina wahyu nu katarima ku kaula saur Kangjeng Rasul nyaeta nu diharamkeun teh deui getih anu ngucur. Getih anu ngeclak anu ngucur ta eta mah getih teh haram didaharna. Salian ti getih anu kimpel sapertikeun ati ge tina getih teh. Tuluy bayah atanapi nu disebatkeun limpa paru-paru eta mah teu haram. Anu diharamkeun teh getih anu ngucur. Atanapi nu katilu mah nu diharamkeun dina Quran teh bejakeun ku anjeun Muhammad ka jalma-jalma nu barodo kireng-rengan musyrikin urang Arab nu katilu mah daging bagong. Naon pangna eta daging bagong diharamkeun lantaran saestuna eta daging bagong mah najis. Sedengkeun ari setiap najis haram didaharna. Matak aya keterangan setiap minuman yang mengandung alkohol walaupun hanya 0%, anu jelas mah aya keneh alkoholan wae, itu tidak boleh diminum dikarenakan mengandung najis, ya. Setiap perkara anu najis teu meunang didahar, haram hukumna ngadahar barang anu najis. Anu kaopat anu diharamkeun teh nyaeta perbuatan anu fasik. Hari perbuatan anu fasik teh nyaeta pepencitan make jenengan salian ti jenengan Gusti Allah. Sapertikeun perbuatan jalma-jalma musyrikin anu mana maranehanana pepencitanna teh osok
make ngaran pangeran manehanana. Eta perbuatan kapasikan pepencitan anu dipencit make jenengan salian ti jenengan Gusti Allah, maka pepencitanana haram di daharna. Kumaha lamun jalma muslim mencit sapi, mencit muning, teu make bismillah, naha halal di daharna tawan teu. Ari jalma muslim mah mencitna ge geus halal sanajan teu maca bismillah. Umpamana lamun aya budak leutik nyampak geus mamawah hayam geus dipencit. Bener mencitna rampung urat naon teh, urat ti korona jeung urat gigirna halal tadi daharna. Da anu diharamkeun sote pepencitan anu make ngaran jenengan salian ti jenengan Allah, nyaeta pepencitan anu dipersembahkeun ka pangeran-pangeran eta saha? Jalma-jalma musyrikin. Tatapina Gusti Allah ngadaukeun dina ieu ayat, lamun aya jalma anu sangat membutuhkan sekali madarat eueuh deui dahareun iwal ti ayana bangke, iwal ti ayana umpamana getih anu ngucur, iwal ti ayana daging bagong atanapi pepencitan anu dipencit make ngaran salian ti ngaran Gusti Allah, tuluy didahar ku jelema bakat ningku ngarasakeun madarat, sangat membutuhkan sekali kana eta dahareun. Maka cek Gusti Allah eta mah dimeunangkeun asal henteu berbuat lacut, berbuat dosa, lain ngahaja. Anu kadua syaratna teh teu malampaui batas. Ari geus wareg mah geus naon teh ngadahar mah geus cukup, geus wareg geus tong didahar deui. Maka saestuna dat Gusti Allah eta dat anu ngahampura kana eta perkara nu didahar ku eta jalma. Sanajan barang haram ari madarat teuing mah beunang didahar. Ari eueuh deui dahareun mah kira-kira salian ti eta dahareun meunang dikonsumsi. Bangke teh haram ngan ari keur lapar mah eueuh deui dahareun iwal ti bangke-bangkena meunang didahar. Getih anu ngucur teh haram ari eueuh deui dahareun mah salian ti eta getih anu ngucur peek dahar. Tuluy daging bagong teh haram ari eueuh di dahareun mah iwal ti daging bagong peek dahar. Anu dipencit make naon teh ngaran salian ti ngaran Gusti Allah, perbuatan fasik teh eueuh deui dahareun iwal ti eta peek dahar. Asal syarat hiji ulah melampaui batas, nu kadua ulah ngalakukeun perbuatan anu lacut. Eta kabehanana dihampura ku Gusti Allah.
Dat Gusti Allah maha ngahampura, maha welas, maha asih. Kajelema nu ngadahar eta bangke karena madarat eueuh di dahareun salian ti eta bangke. Kajelema anu ngadahar daging bagong eueuh di dahareun salian ti eta daging bagong asal ulah kaleulewihi ulah ngaliwat batas jeung ulah ngahajakeun maka eta jalma bakal meunang pangampura ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sabab saestuna dat Gusti Allah teh dat anu maha ngahampura tur dat anu welas asih ka makhlukna. Ieu parentah ti Gusti Allah anu dimuat dina ieu ayat anu kedah didugikeun ku junjunan urang sadayana ka jalma-jalma anu barodo tireng-rengan musyrikin urang Arab. Jadi bejakeun ku anjeun Muhammad sakali deui. Teu manggihan kaula dina Al-Qur'an anu diwahyukeun kaula hiji kadaharan anu diharamkeun dina Qur'an kecuali hiji bangke, dua getih anu ngucur, tilu anu dipencit make ngaran salian nante daging bagong, nu kaopat pepencitan anu pasek anu dipencit make ngaran salian ti jenengan Gusti Allah. Ngan lamun madarat meunang eta kabehanana ge dituang. Ya. Jadi lamun madarat teh kumahanya sangat membutuhkan sekali. Contoh orang lapar. Aditu ka dieu teu manggih dahareun nu aya ge ngan ukur daging bangke. Kulantaran eueuh di dahareun aya ge bangke-bangkena hungkul. Sanajan bangkena teh umpamana bangke anu najis, jelas setiap bangke mah najisnya kecuali bangke lauk eta mah teu najis. Maka menang tadi konsumsi. Ya. Eueuh teuing madahareun. Sabab saestuna dat Gusti Allah dat anu maha ngahampura tur dat anu welas asih ka makhlukna. Nah, iya anu dijelaskeun dina ayat. Gara urang sambungkeun jeung ayatna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amu. Ya ayat yang mangrupakeun parentah ti Gusti Allah. Bejakeun ku anjeun Muhammad he pangmulyana makhluk. Bejakeun ku anjeun he pangmulyana makhluk saha asrofil khalqi teh Kangjeng Nabi Muhammad. Bejakeun ku anjeun he pangmulya-mulyana makhluk kaita jalma-jalma anu barodo anu geus ngahukuman kana halal jeung haram teh tina kahayang maranehanana. Eta jalma-jalma anu barodo teh ngahukuman kana halal jeung haram teh tina jihad hawa nafsuna tina pihak manehanana.
lain ngahukuman halal jeung haram teh tina perkara anu diwahyukeun ku Gusti Allah, tina perkara anu geus dijelaskeun ku Gusti Allah. Maka bejakeun ku anjeun Muhammad kaita jalma-jalma anu bararodo teh anu ngahukuman kana halal jeung kana haram ladang kahayang maranehanana, lain berdasarkan ilmu. Temanggihan kitu kaulah dina ayat suci Al-Qur'an kana anu ngaharamkeun kana kadaharan anu geus dipaparinkeun ku Gusti Allah. Temanggihan kaulah dina ayat suci Al-Qur'an dina wahyu anu geus diturunkeun ka kaulah hiji kadaharan anu geus dipaparinkeun ku Gusti Allah ka urang sadarea anu diharamkeun. Kecuali anu diharamkeun teh nu kahiji bangke illa maitatan illa antakuna maitatan. Kecuali anu diharamkeun dina Al-Qur'an teh nyaeta nu kahiji dagingna daging bangke. Eta mah haram didaharna bangke. Kecuali bangke lauk. Sebab lauk mah sanajan sagede imah. Jika lauk paus di mana-mana naon teh didaharna teh kudu dipencit heula lauk mah. Sanajan sakumaha badag oge di mana kasampak geus bae meunang didahar kurang eta lauk mah kumaha we ayeuna lauk asin. Aya nu meuli lauk asin di pasar gugurbogan keneh teh. Aya nu meuli asin beleng umpamana bisa keneh hirup keneh teu. Pan geus jadi bangke eta mah halal didahar kurang. Nu ngadahar lauk tongkol pan dibawa ka pasar nanti geus teu naon teh teu usik teu malik. Eta mah lauk laut mah di mana-mana geus paeh ge meunang didahar. Anu dimaksud bangke di dieu nu haram didaharna teh nyaeta sato ingon-ingon di mana geus jadi bangke teu meunang didahar diharamkeun ku Gusti Allah. Hiji eta. Anu kadua audaman maspuha anu diharamkeun ku Gusti Allah teh nu kadua mah nyaeta getih anu ngucur sapertikeun getih anu ngucur tina tikoro. Di mana dipencit sasatoan teh sok aya getih anu mancer tina tikoro teh nya. Taeta getih teh hukumna haram. Sanajan ditarekahan eta getih diumpamana di wadahan tuluy diuyahan tuluy ngagibleg jiga ati. Eta mah ngaranna ditarekahan maka angger hukumna haram. Kecuali getih anu kimpal sapertikeun ati bayah paru-paru eta mah meunang didahar sabab lain getih anu ngucur. Anu katilu nu diharamkeun dina Quran teh Allah mahinjirin atanapi daging bagong. Naon pangna eta daging bagong diharamkeun sabab eta daging bagong mah fa inna huritsun. Eta daging bagong mah hukumna najis sedengkeun ari setiap barang anu najis teu meunang didahar. Sakali setiap barang anu najis teu meunang didahar.
anu kaopat anu diharamkeun dina Quran teh au fiskon nyaeta pepencitan anu kaluar tina barang anu halal. Perbuatan fasik nyaeta pepencitan anu dibake naon teh teu make perjalanan anu halal. Sapertikeun pepencitan uhila li ghairillah dipencitna teh make jenengan salian ti jenengan Gusti Allah nya. Maka eta pepencitan sato anu dipencit make jenengan salian ti jenengan Gusti Allah, maka eta teh hukumna haram didaharna. Sabab pada hakikatna eta perkara teh paehna teh jadi bangke lantaran teu nyebut jenengan Gusti Allah. Kalah ka ngalakukeun perbuatan fasik nyaeta make jenengan salian ti jenengan Gusti Allah. Nah eta opat perkara bejakeun ku anjeun Muhammad terhadap jalma-jalma anu bararodo tireng-rengan musyrikin Arab anu geus ngadaharamkeun kana dahareun anu geus dibikeun ku kaula kamaranehanana. Teu manggihan kitu kaula dina Quran hiji katerangan hiji ayat anu ngaharamkeun kana naon, kana dahareun anu geus dipaparinkeun ku Gusti Allah ka urang sadaya, kecuali anu opat tadi. Eta mah naon? Eta mah perkara anu diharamkeun. Ngan saur Gusti Allah pamanitur ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Saha jalma nu madarat sangat membutuhkan sekali terhadap makanan tersebut anu opat tadi. Anu geus dijelaskeun, duh abdi mah teu kuat ieu beuteung, geus teu kuat lapar. Geus 2 poe teu mangidahareun aya ge cai jeung cai bae. Ngaburuh wae unggal poe ari barang manggihan teh aya bangke manuk. Mangka ceuk eta katerangan ceuk dina ieu katerangan dawuhan Gusti Allah ketika jalma madarat eueuh di kadaharan iwati bangke-bangkena prak wae dahar bae. Sabab eta mah hukumna madorot, ketika madorot sudah tidak ada pilihan lagi. Ya. Ari nu halal loba, ari nu nanti masih kene nu halal loba, ieu mah kalah ka ngadahar nu haram eta mah lain madorot atuh. Nya, anu disebutkeun madorot teh ketika kita disuguhkan pada sesuatu yang tidak ada pilihan lagi kecuali barang tersebut, nah itu yang dinamakan dengan madorot. Ari nu halal seur keneh mah urang kalah milih kana nu haram eta mah lain madorot kitu mah nya. Maka ceuk Gusti Allah saha jalma anu madarat pamanitur ghaira bagin nu matak syarat anu kaijin teu lacut. Artina teu lacut teh henteu mengambil kesempatan. Teu aya deui pilihan. Teu ngalakukeun ngahaja ghaira bagin maksudna teu ngahaja kitu. Wala adin teu melampaui batas. Dalam artian teu melampaui batas teh geus apal eta teh barang haram meunang sok teh didahar asal ukur nutupan lapar hungkul, ketika geus teu lapar mah geus teu meunang didahar deui kade. Anu dimaksud guna ayat wala adin itu artinya tidak boleh melampaui batas. Ketika kita sudah cukup, sudah kenyang, itu tidak boleh dilanjutkan lagi dimakan. Sabab eta mah barang anu haram.
fa inna rabbaka ghafurur rahim. Maka kanyahukeun ku anjeun kitu Muhammad bejakeun ka eta jalma-jalma saestuna pangeran anjeun buktosna dat Gusti Allah teh Ghafurun eta dat anu maha ngahampura kana perbuatan manusia anu salah. Gusti Allah mah geus naon teh kana teh kasifatan ku sifat Ghafur. Jalma ngalakukeun kana dosa ai lain ngahaja mah eta jalma henteu dosa. Sepertikeun jalma dipaksa untuk berbuat dosa. Sok sia buka puasa lamun teu buka ku aing ditembak. Nah, itu dipaksa. Nya. Ngan syarat anu maksana teh ulah budak leutik kitu. Ieu mah der ke budak leutik dipaksa. Sok mama dahar ieu sangu ieu sapiring anu maksana teh budak orok 2 tahun. Eta mah lain maksa kitu mah nya. Jalma nu maksana teh nu saluhureun urang kamampuanana ari dipaksa ku budak leutik mah tidak termasuk dipaksa. Jalma nu dipaksa ngalakukeun perbuatan maksiat itu jalma lamun teu ridho hatena eta jalma teu kaasupkeun kana dosa sabab dipaksa. Ieu kartos. Dat Gusti Allah teh dat anu maha ngahampura kanu jadi hamba-hambana. Sagede-gedena dosa manusia asal daek tobat ka Gusti Allah. Eta dosa bakal dihampura ku Gusti Allah. Dina pidawa anjeunna innallaha yaghfiru dzunuba illa ayyushraka bihi. Saestuna Gusti Allah teh bakal ngahampura kana dosa saloba-lobana eta dosa bakal dihampura ku Gusti Allah kecuali dosa nu moal dihampura teh dosa musyrik. Ari dosa musyrik mah dosa mempersekutukan Gusti Allah. Percaya ka Gusti Allah dina hati teh jeung percaya ka salian ti Gusti Allah. Percaya kana keris, kana batu ali, kana jangjawokan, kana jampe, kana isim, kana ajimah bisa ngabuktikeun hiji perkara. Nah, itu perbuatan musyrik. Eta perbuatan di mana kabawa maut moal dihampura eta dosa musyrik ku Gusti Allah. Ya. Kabeh dosa bakal dihampura ku Gusti Allah. Nu matak ulah leutik hate. Sagede-gedena dosa urang pasti dihampura ku Gusti Allah. Kecuali nu moal dihampura teh naon? Dosa musyrik. Nu matak kudu apal kana dosa musyrik. Ari dosa musyrik teh nyata mempersekutukan Gusti Allah, ngabarengkeun percaya ka Gusti Allah jeung kasalian ti Gusti Allah. Rahimun dat Gusti Allah teh nu maha welas tur maha asih. Candaning Gusti Allah maha welas maha asih ka makhlukna jalma nu ngalakukeun perbuatan dosa henteu langsung ditembongkeun di alam dunya siksana. Sakumaha bejadna kalakuan jelema kalakuanana jiga sato uninga sato hewan. Ari hewan mapan geus dapaleun halal jeung haram, geus dapaleun doraka. Di mana-mana hewan mah dihijikeun jalu jeung bikang teu apaleun nu mana kadang-kadang anakna ka indungna ka anakna ge pan sarua bae. Nah itu perbuatan hewan paling bejat. Sanajan sakumaha bejatna eta jelema ngalakukeun dosa, Gusti Allah mah welas asih teu langsung nyiksa ka eta jalma, ditunggukeun ku Gusti Allah supaya daekeun tobat heula. Teu daekeun tobat wae nya engke di akhirat balitunganan. Nya ngan sing yakin dat Gusti Allah teh dat anu maha ngahampura tur dat anu welas asih. Tong leutik hati. Nya sabab kodratna Bani Adam itu berbuat dosa. Nya
Kullu bani Adam khata'un, setiap anak Adam, setiap keturunan Abi Adam kabehana ge boga kasalahan. Boga kalepatan, komo bangsa urang mah kasalahan teh geus teu kahitungnya. Ngan sang halus-alusna wa kullu wa khairu kullu khata'in at-tawwabu, pang alus-alusna jalma anu naon teh ngabogaan kasalahan teu aya deui iwal ti jalma anu tobat. Tobat, ari tobat teh neuteuk leukeur meulah jantung. Muarek balik deui kana eta perbuatan dosa. Lamun kamari-kamari urang teh sok ngalakukeun dosa. Tah ti ayeuna kahareup mah urang teh rek eureun muarek kembali deui kana eta perbuatan dosa. Nah eta ngaranna tobat. Kitunya. Jadi yakinkeun saestuna pangeran anjeun Muhammad buktos nadat Gusti Allah teh dat anu maha ngahampura tur anu welas asih. Kantun kapayuna naon ayatna? Walaladina hadunya. Ajelah taklim lah, sukan libur kan. Wa qad unsitu etanya. Wa qad unsitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad unsitu nyata geus dinadomkeun kaulah. Bidalika dina ngagungkeunana eta ilmu ra'aitu ahaqal haqi haqqal mu'alim. Ra'aitu geus ningali kuring ahaqal haqi kana hakna anu hak. Kana panghakna anu hak, hakul mualim kana hakna jalma anu ngawurukan. Wa aujabahu jeung geus ngawajibkeun kaula kana ieu hak. Ibdon kana ngariksana ala kulli muslimin ka setiap jalma muslim. Lakon haqqa yakinnya tageus hak aya dia kana yen ngahadiahkeun ilahi ka eta mualim kamuramatan kana kamuliaan. Litalimi harfin wahidin karena ngawurukan harap anu sahiji. Alfa dirhamin kana 1000 dirham. Bainaman mangka saestuna ari jalma alamaka anu geus ngawurukan ka anjeun harapan kana hiji huruf mimma tina perkara tataju anu mikabutuh anjeun
ilaihi kana eta huruf fitini dina urusan agama bahwa mangkari eta jalma teh abuka eta bapa anjeun fitini dina agama toh. Wa qad unsitu nyata geus dinadomkeun kaula dibere nadom kaula saur Sayyidina Ali karamallahu wajah bidalika dina eta ngagungkeunana anu jadi guru sabab ceuk kamari moal ngarawat jalma kana ilmu moal hasil ilmuna moal bisa ngamangpaatkeun kana ilmu na eta jalma kecuali hiji ngagungkeun kana ilmu dua ngagungkeun ka ahli ilmu nu katilu ngagungkeun kanu jadi guru tamaka saur Sayyidina Ali karamallahu wajah geus dinadomkeun kaula dina masalah ngagungkeun kana ilmu teh anu nadomana teh raaitu ahaqul haq ahaqul muallim geus ningali kuring kana hakna anu hak kana kewajiban anu hak nya eueuh deui hakna jalma anu ngawurukan ahaqul hak itu kana anu pang anu nante pang anu leuwih hak tina hak eueuh deui hakna jalma anu ngawurukan naon sababna engke kahareup aya jawabanana wa ajabahu hibdon ala kulli muslimin saur Sayyidina Ali eta nadoman teh dina eta nadoman teh anjeunna geus ngawajibkeun kana eta hak teh kana eta kewajiban teh hibdon ala kulli muslimin supaya dijaga diriksa eta hak teh ku setiap jalma muslim. Saterasna saur Sayyidina eta nadoman teh laqad haqqo ayyuhda ilaihi karomatan li ta'limi harfin wahidin alfa dirham. Yakin nyata geus hak geus bener itu lamun dihadiahkeun ka eta jalma anu ngawurukan teh kana kamulyaan karena ngawurukan hiji huruf diburuhana teh dibere hakna teh 1000 dirham. Ari 1000 dirham sabarahaeun hiji huruf kuduna teh hakna teh ceuk Sayyidina Ali diberena teh 1000 dirham. Ari 1 dirhamna teh 3,3 gram. Berarti sabarahaeun tah 3.300 gram gitunya 3030 gram berenya 3030 gram eta tak keur ngawurukan hiji huruf naon sababna fa inaman alama kaharpan mimatah taju ilaihi fiddin bahwa abuka fiddin sabab saestuna jalma anu ngawurukan kana hiji huruf dina urusan agama dina perkara anu dibutuhkeun dina urusan agama
maka eta jalma nu ngawurukan teh bapakna anjeun dina urusan agama. Ieu pangnanaon kudu dijaga diriksa eta kewajiban keur setiap jalma muslim nyaeta hak ngagungkeun ngamuliakeun kanu jadi guru. Sabab kieu dilalakonkeun pangna jalma anu ngawurukan kana hiji huruf dina perkara anu dipikabutuh dina agama ku eta jalma, maka eta jalma teh bapa anjeun dina urusan agama dilalakonkeun kieu ye. Saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaturkeun annahu qala khairul aba man allamaka. Ari pang alus-alusna tireng-rengan pirang-pirang bapa eta jalma nu ngawurukan ka anjeun. Janten saur Kangjeng Nabi teh pang alus-alusna bapa teh jalma anu ngawurukan ka anjeun. Malah diriwayatkeun dicarioskeun aya hiji raja Iskandar Dulkornen nya dina tulisan nama The Groot The Groot Alexander gitu nya. Raja Dulkornen ditaros kapungkur. Kunaon si anjeun ngamuliakeun ka guru anjeun leuwih tibatan ngamuliakeun kanu jadi bapa anjeun. Kumaha walaranana eta Raja Iskandar, Raja Dulkornen. Saur eta raja lantaran ari bapa kuring mah nurunkeun ti luhur ti langit ka dunya. Nurunkeun ti alam malakut ti alam ruh ka alam dunya, jadi we kuring aya ka alam dunya. Ari guru kuring mah anu naikeun ti alam dunya ka langit. Anu naikeun tina alam panah kana alam anu langgeng. Sabab jalma bisa makrifat ka Gusti Allah sabab anu jadi guruna anu kadituna teh naikeun tina alam anu panah ieu alam dunya ieu ditaikeun ku sabab anu jadi guru urang bisa makrifat ka Gusti Allah ditaikeun kana alam anu langgeng buktosna alam akhirat kitunya. Numawi Syekh Isnaza Raja Iskandar mah langkung keneh ngagungkeun kanu janten guruna tibatan kanu janten ramahna. Ieu kartos. Nah ieu lalakon nya caur saha saur eta raja teh lantaran ari bapa kuring mah nurunkeun ti langit ka alam dunya, ari guru kuring mah ngangkat ka kuring ti alam dunya ka langit kitunya. Sabab cuman telna pirang-pirang ruh teh kana badan dina pirang-pirang rahim indung tuluy diturunkeun ti alam malakut ka alam kaon ka alam ruksak nyaeta alam dunya. Bina teh urang teh aya nya. Sabab aya ibu urang, aya bapa urang teh diturunkeun ti alam malakut, ti alam ruh diturunkeun ka alam kaon, alam bukti, alam ruksak nyaeta alam dunya. Naon pangna disebutkeun alam dunya teh alam ruksak sebab tidak ada yang abadi di dunya mah. Nya nu matak lamun keur beunghar ulah saing keur beunghar, lamun keur loba duit ulah saing keur boga di sakejap mata tina loba duit kana sangsara. Anu keur teu bogana naon ulah putus asa sakejap mata tina segala teu boga bakal jadi sagala boga. Itu alam ruksak. Awak nu bieuna jagjag bakal ruksak, anu bieuna geulis bakal teu geulis, anu bieuna naon teh jaya bakal teu jaya. Nu bieuna presiden wae ge ayeuna lengser. Itu tandana ruksak. Nu matak lamun keur jadi pejabat ulah asa aing. Sakedeung deui ge diturunkeun deui ku Gusti Allah, sabab dunya mah lain tempat abadi ruksak. Nah, ari bapa kuring mah nurunkeun ti alam malakut, ti alam arwah kana naon? Alam kaun, alam ruksak, alam dunya. Sedengkeun ari guru kuring naikkeun ti alam dunya ka langit,
tiana alam anu pana kana alam anu langgeng nyaeta kana naon kalam akhirat ieu kartos nyaeta anu jadi sabab naon sababna naon teh Syekh Iskandar atanapi Raja Iskandar Dzulkarnain leuwih ngagungkeun kanu janten guruna tibatan ngagungkeun kanu janten ramahna beres kantun kapayuna naon teh wa kana ustaduna Syekh Imam Sadiduddin Asy-Syairati yaqulu qala masyayihuna man arada ayyakuna ibnuhu aliman bayan bagi ayyaraiya al-qurba wallahu alam bisawab.